Terus alus ieu. Posisi di dia alus. Kena. Sip, mantap. Terus belah benang. Benang, benang. Sok atuh. Tapi gandeng euy eta euy. Tong ngeret teh nya. Gandeng tapi euy pindah lah. Ini ge. Hah, gampang Ces. Tenang, nu kieu mah serahkeun ka cas belah. Pelebah mana? Cuang disusul, cuang di launan volumena. Kieu mah Ces. Cik jagoan sakedeung tong kemana-mana nya. Nya da radio anjir. Launan sagala. Menya tong ngererek di launan lur. Ayo bieu saha anu kerek anjir khotib keur khutbah di dinya tah? Lain tah si Casbla CS. Pasti. Pasti si ieu anjir moal birek deui moal. Cing atuh belah. Teu sakalieun maneh mah daek ka masigit. Ngadon molor jumaahan ampun Gusti. Si rempag anjir ieu. Ah, henteu Ces. Urang mah teu molor, sanajan nyarande ge fokus panon, fokus pikiran. Lamun bener teu molor, dia eusina naon khotbah. Tuh. Wih, kapan kieu Ces, cek khotib oge keur khutbah. Allah salianti nyiptakeun tatangkalan jeung sasatuan, Allah oge nyiptakeun jin, setan, manusia Ces. Tapi heueuh euy. Oh. Ari maneh boga masalah naon jeung urang, nyebut setan nyahareup ka urang? Ke, ke, ambotak. Kapan urang mah ngomongkeun khotib? Khotib keur khutbah. Ho. Geus mending gelut jeung urang lah, sok. Geus we atuh. Di dia mah jin we nya, ari mung setan mah. Jin. Tah, lamun jin urang rada satuju jin mah. Ah. Es lah. Ah, kitu ari jeung CS mah. Ah. Jin jeung setan. Nah, ya. Studi anjir ah. Baturan lagi. Yo, Ces, ari pae punggal isuk sok idit. Ari ka mana gitu nya? Pan sakola, Blak. Pae mah. Oh, sakola, Ces. Oh, oh. Ampun nya. Bodo-bodo teuing eta pae sakitu geus kolot. Hayoh we ka sakola. Itu bosen gitu nya. Ti leutik nepi geus kolot sakitu, geus boga anak. Hayoh we sakola. Hah. Sakumaha bodona eta pae. Piara bodo teh. Blak. Pan Pak Aep mah guru, Blak. Ngajar ka sakola ge lain rek sakola, ngajar. Lain kajar dog jiga urang kieu. Pinter Pak Aep mah, maneh nu bodoh mah. Ya, bener teu? Tapi om Aduh, ampun, teuing euy. Blak. Woi. Tas Blak. Sorry, Ces. Anjir, mun itu nanya teh maneh. Keren nya. Maneh rek ka mana maneh gaya kieu anjir, ieu jaket naon ieu? Gupi, Ces. Arek kondangan urang. Edan, euy produk Gupi ieu. Sorry, sorry, Ces. Moal lila. Urang arek nyait popoean, Ces. Medem, arek hujan. Sorry nya. Medem ti mana hordeng ai maneh. Pararoek kieu tuh, arek hujan. Tuh, caang cas Blak. Poek. Poek. Astagfirullahaladzim. Paingan atuh eta kacari band. Laan heula laan kacari band coba tingali. Tingali. Raan. Astagfirullah. Oh, geuning CS euy caang. Aduh. Heueuh nya. Rempag. Ieu mah. Cek saha sia teh menung. Oh, geus ah. Caang kieu. Urang terus arek nyaba di daguan barudak geus karumpul. Sorry nya rusuh. Anjing. Atuh rek ka mana? Pan ka itu meureun balik ka imah maneh. Pan ka itu jalan mah. Ampun, poho ces. Tapi moal tulus ah. Moal tulus kunaon? Waur leueur jalanna bisi hujan. Hujan kumaha pan geus puguh cerah. Kaca panon, ieu kaca riben cas bla, kaca riben matak tong dipake, sia teh abuskeun kana tas ka dieu tah, abuskeun. Sia teh moal init-init meureun maneh. Ai maneh. Oh, nya. Ampun teuing, bodoh-bodoh teuing jadi jelema ces. Nya, sorry, mentak sing pintar, sing cerdas jadi jelema teh. Sorry rusuh. Nah, jadi nyebut bodoh ka aing. Cas bla. Burung sugan sia teh mah. Lah, antar orang ke apotek lah. Ke apotek ces, emang saha nu gering? Budak gering keneh. Har, ari kamari obat nu ti urang teu dibikeun kitu. Geus dibikeun, tapi mungeun pahit cenah. Jadinya wadul wae anjir cenah rasa jeruk. Wah, wadul kumaha ces? Mantak lamun cas belah nyarios dangukeun dugi ka akhir ces. Urang can parat-parat acan ngomong ribut ngeleos. Ah, kapan eta teh rasa jeruk tapi cangkangna ces. Ah. Rempag anjir. Geus buru anter anter aing ka apotek. Buru buru. Bla. Bla. Poe ieu mana acara obla? Aduh. Poe ayeuna mah alhamdulillah sibuk banget CS euy. Aing minta anter ka saha atuh nya euy. Sibuk naon maneh? Tuh. Ku mitoha sina ngadandanankeun balong. Ampun aya aya wae. Oh. Geus tuh urang minta anter ka si Jipo we nya. Balik. Kela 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 CS kela kela. Lurus-lurus syuting. Naon deui atuh? Kan apal ieu pamajikan urang mah tara dangdan, teu bogaeun lipen, teu bogaeun wedak. Ai kitu? Oh, pangomongkeun ka pamajikan dirinya urang nginjem kitu. Bangsa lipen, bangsa wedak segala rupa. Kosmetik teh geuning ces. Jang naon? Hari si ces. Pan urang teh arek ngadangdanan balong, kitahan mitoha ces. Tadi bingung, eueuh alat. Please belah. Ampun si ieu, ngadangdanan balong mah meureunna eta barocor, barolong, meureunna ditamalan. Lain make lipen setip make wedak, bari aja rek ka mana atuh balong ke jeung dangdan sagala. Ah, ngomong ieu anjir. Ampun teuing, naon dirasa si CS? Urang nu puyeng tah si CS nu puyeng nya. Tah mitoha urang kitu nu puyeng. Hah. Cacing geus datang bla motorna hareudang anjir. Mantap. Karek datang ya. Nya pisan kakara jual pisan, CS, tas bla. Mantap anjir. Mang perang uingnya, CS. Mang perang atuh boga king kieu mah nya bla. Oh, tinggal maut ieu mah geus. Tinggal mecut CS. Asli na. Jeung mulus keneh nya bla. Gaulnya bla. Aceng gaulnya, CS. Hareudang, hareudang ceng aslina. Pan hanjaka CS euy. Naon? Teu bisa makena, coba teu hirup CS. Tas bla. Teu hirup kumaha teh? Aing teu bisa mah bisa diajar ceng. Tapi masalahna ieu motor teu hirup. Teu hirup tadi mah keur ku Aceng. Heeh. Anu tawar. Heeh. Alus ieu motor. Kudu boga nama hirup. Hirup. Cok coba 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 kontak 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 ke. Yo, CS teu percaya mah. Sok salah. Oh, CS. Oh. Oh, tas bla. Atuh. Ya, lamun nyelah motor, selah make gas. Oh, make gas, CS. Atuh wah hirup-hirup. Make gas, bla. Gampang. Mun tidak tadi ngabejaan mah, CS. Atuh. Nuhun nya. Ya aya gas ge. Lain eta ceng maksudna bla cing bejaan bla ampun aing gas ieu cenah. Astagfirullahaladzim, paingan panas. Bla bejaan bla bejaan. Hareeng. Heeh, bejaan. Bodo-bodo teuing ari baheula keur sakola mulakan meja sakola teh jeung bangkuna. Belegug teh beakeun ku sorangan. Lain nu kieu, tah gas mah nu kieu ceng. Oh, make nu kieu. Heeh. Make nu kieu cenah CS. Nya, oh nu kieu. Heeh, make nu kitu tah make kitu. Cekeskeun nya tah ieu buka terus cekeskeun di dinya sok lah alus anjing. Lieur. Lah, ieu teh bla kieu. Yo, CS. Aduh, cigra. Sugan we dinya boga solusina euy. Kurang terek curhat yo, CS. Curhat naon nih? Curhat segala sieu anjing. Curhat cenah. Pan kieu, CS. Urang teh yo sababaraha peuting yo. Ripuh euy teu bisa sare. Aduh. Naon maneh loba masalah, bla? Ah, henteu oge, CS. Wah, loba pikiran meureun di dinya mah. Yeuh, lamun hirup nya keur loba masalah, keur loba pikiran kitu. Benar. Sok hese sare teh. Ubarna lamun hayang tibra deui kana sare, salat, ngaji, deketkeun ka Allah. Tibra deui sok. Pipikiran bagalan ngemplong. Teh kurang deket jeung Allah di dinya teh. Lain, Ces, urang mah ieu teu bisa sare teh. Akibat ku loba tumbila, reungit ongkoh deui ampun, ripuh. Tuh, bola rentol kieu. Sing anggeus atuh bla ngobrol teh bla. Ampun si ieu mah rempag. Tadi sing anggeus teu bisa sare loba tumila entong make jeung di awalan ku curhat sagala anjir. Hanas ngabamlam aing ka mana-mana nya si ieu. Tumila mah gampang bla disemprot ku Baygon, disemprot tah tumila pararae. Oh, ku Baygon, Ces. Heeh, ku Baygon ngan lamun misalkeun eta tumilana teu parae, oh. Nya. Inum ku didinya Baygona, sok didinya pan dijamin bakalan tibra asli. Ku diinum? Diinum, inum tah Baygona. Didinya moal karasa tah tumila. Asli? Ngegelan teh aslina cobaan sok geura. Ah, arek mun kitu mah. Nya, sok cobaan. Arek meuli ah ka warung si botak meuli. Oh, jing, beli, beli. Beli ka itu. Modar-modar anjing. Lieur aing si eta.